Kemudian si Iki si Nakadaria, ya sok buru. Alhamdulillah. Sampurasun, Lapes. Alhamdulillah ieu di Pagron Gajah Putih Tamdang Makalangan. Si Iki sudah. Kadokapan kasepuhan Aki Dadang, salah satu cucu pencipta Gajah Putih Mega Paksi Pusaka Kiai Haji Aji Jainuddin. Gimana Dadang, sehat? Alhamdulillah Kang Bayu, Kang Atang, sadayana keluarga sarehat. Alhamdulillah. Sehat kan lahir mah. Alhamdulillah. Ka para wargi Gajah Putih nu aya di mana wae nepangkeun simkuring Bayu putrana Abah Nang Baduy anu palih dieu Kang Atang ketua Gajah Putih Tandang Makalangan nu itu Kang Iwan anu ngangge acuh hideung Gajah Putih Tandang Makalangan Kang Dedi sareng pelatih Kang Heri di Majalaya. Oh iya nya kan. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kang kumaha ayeuna di mana wae ayeuna? Adi hatimu. Hari abi mah kieu kan ya marakayana cek bahasa Sunda mah. Dalam arti kumaha? Ya masih kene aktivitas lah sok sanaos sepuh tapi masih aktivitas ngalatih gitu kan ya alasan enak Ngariung. ujung ngalatih di Rancabuaya ya Garut menuju ayeuna teh da kumaha tuh terus Tugasnya meureun tugas di sepuh banten kan warisan ti abi jeung kieu kadang-kadang abi teh ada banyak hal yang harus dijelaskan sama Kang Dadang karena apa? Karena termasuk abi oge masih keneh beunyeun di Gajah Putih belum tentu tahu persis gitu sejarah Gajah Putih teh supados abdi ngabewarakeun ke para murid-murid didik di Tanang Makalangan henteu lepat perkawis sejarah tah laras janten kitu dipaparkeun abdi nimkeun dipaparkeun di mana kawitna ieu Gajah Putih teh berjug-jug aya mah da moal mungkin pangintennya laras tah kitu cik lah ieu mah guarkeun Kang Dadang lah laras jinten kieu kan kapal wargi sadayana gitu kan kan ari sejarah mah campur ya bae da urang malah ieu kalau sejarah itu kan seharusnya itu dari beberapa sumber iya tapi kan ieu mah sekedar ngobrol ngobrol we santai ieu mah mudah-mudahan kasepuhan dari Garut iya Ngobrol santai. ngobrol non ulah ya begitu pira ketika abdi menyatakan sikap yang tidak enak misalkan terus pirlar dan lain-lain itu kan ya ini mah justru kalau berbicara sejarah itu harus dari beberapa sumber iya kalau ini mah ada yang sahih ada yang doib gitu kan kalau di hadis mungkin saya akan membuat yang saya tahu iya betul yang saya tahu saja iya kepada kasepuhan Abah Ujer Haji Uwah Abah Iyad Bapak Nang Baduy pun Rama gitu kan itu kan anu lampu utami anu lampu apal sejarah tapi yang kalau besar abdi incu aji ya anu apal yang meureun diguar ku abdi teh anu apal jeung lamun salah oge ka orang Garut ka kasepuhan sadayana nya abdi nyumpun dihapunten bilih lepat dina dina sejarah ieu mah saka emut abdi jeung anu ka kuping ku abdi gitu kan anu kapenak meureun dibeunangnya ya jadi kan ari abdi ti alit di bumi aji gitu kan apal kaseneng aji naon jadi kieu lah sejarah Gajah Putih itu kalau tidak salah saya mungkin diralat oke Kang dan mungkin dihapunten terutama ka aki abdi Haji Aji Jainuddin ya sebetulnya berdirinya dan adanya Gajah Putih berawal dari kisah cinta sebetulnya oh gitu ya mungkin orang lain juga mungkin hanya segelintir yang tahu lah ini agak menarik gitu benar ini akan dibuat dari awal kan iya dari awal ya. dari awal akan kita buat menurut cerita ibu saya teh putra satu-satunya putra Kiai Haji Jainuddin ngobrol dengan saya gitu. Berawalnya itu betul dari cinta ketika Haji Aji Jainuddin bersama istri pertama yaitu Haji Atika menunaikan ibadah
rukun Islam yang kelima, yaitu naik haji. Kan dulu mas sampai ke 10 bulan atau kan katanya gitu kan, Iya. karena yaitu tadi naik kapal laut. Ketika itu, Pesawat, ya. iya, Mahaji Atikah itu ngidam. Ketika itu ditinggalkan haji ke Oh enggak, bebarengan ke sana. Oh, bebarengan. Bebarengan ke sana. Berbarengan naik haji ke sana sama Mahaji Atikah istri pertama itu. Sesudah pulang dari tanah suci, Mahaji Atikah itu diambil oleh orang tuanya. Saya tidak terlalu jelas permasalahannya apa. Yang penting Mahaji Atikah itu dicabut oleh orang tuanya. Haji Jainuddin di sana mungkin kata sekarang galau lah, galau. Sampai mencari ilmu, untuk mencari ilmu ke beberapa daerah. Yang saya tahu Tahun berapa itu Kang kira-kira? Maaf Om. kurang jelas ya kalau tahun ya. Kalau kurang jelas kalau tahun, ketika itu kan baru-baru rencana haji untuk istilah cek Sunda mengalalana kan. Baru itu Makanya awal perjalanan Kiai Haji Jainuddin gitu. Ya. Nah setelah bepergian, kalau tidak salah gitu kan, sampai ke Haji Jainuddin itu berguru kepada Bang Alif dan Bang Jam'an yang ada di Kampung Kuitang Jakarta. Berarti dina aya nama jurus alif teh berarti dari Nah, Jakarta. mungkin dia karena kalau dari orang Sunda mungkin jurus yang ke 9 dan 10 gitu kalau nggak salah, Iya. ada tebang bawah dan Tebang tebang atas. Kalau dari orang Bandung misalkan, Iya. Sunda mungkin tidak akan tebang Oh. atas atau tebang bawah, gitu kan? Iya. Jadi mungkin ini riwayatnya dari Jakarta. Yaitu tadi ada jurus ke-15 di Gajah Putih yang namanya Kuitang. Menurut cerita Aji, dikasih jurus oleh Bang Jam'an dan Bang Alif itu namanya apa? Karena di sana tidak diberi nama. Hanya usik Hanya saja. usik saja. Dan dulu mah bukan mungkin menpo lah ya. Hanya usik saja. Karena seorang Kiai Haji Jainuddin sangat taklid dengan gurunya, sangat menghormati gurunya. Jadi tidak kacang Lupa kulitnya. kacang tidak lupa akan kulitnya, Ya. gitu bahasa mahasiswanya. Justru Aji merenung dikasihlah Kuitang, karena Aji berguru itu di Kampung Kuitang. Ya kalau tidak salah coba tanyain aja, ada Kampung Kuitang di Jakarta enggak? Ya, Gitu. ya ada. Nah begitu kan. Setelah berguru kepada Mbah Air, Tari Kolot Bogor, Mama Sai, Cimindi Cimahi, Iya. Mah Jamhari Pangalengan gitu kan. Nah itu Aji terus berguru dan berguru. Nah akhir daripada berguru itu pulanglah ke kampung halamannya lagi. Kata Mama Haji Usman, ayahanda Kiai Haji Jainuddin, silahkan berguru pada Nyam Jamhari Di Pangalengan. di Pangalengan. Setelah pulang dari Jakarta. Ya, langsung ke Pangalengan, yaitu di Kampung Cikahuripan di Pasir Malang, Pangalengan. Datanglah Haji ke berguru kepada Abah Nyam Jamhari yang punya kalau nggak salah gendong macan lah gitu ya. Setelah itu ada bidadari dari Garut lagi sakit hati. Oh iya, iya. Posisi sendiri. Karena berarti ini Haji ya. berbicara tentang cinta Kiai Haji Iya. Jainuddin, Iya, iya. gitu kan? Langsung di Pasir Malang itu berguru dan berguru, punya jodoh karena ada wanita yang sangat cantik sekali. Namanya Mu'ah. Nama istri itu Mu'ah. Kalau nggak salah, anak dari Mak Epon dan Abah Iya Di Pangalengan. di Pangalengan, di Pasir Malang. Pasir Malang. Singkat cerita, melahirkanlah udah besar sang anak yang dikandung itu yang ditinggalkan oleh Haji.
yang diambil oleh orang tuanya itu istri pertama Aji. Udah kurang lebih waktu itu bercerita ibu saya itu 5 tahun. Aji merindukan sang anak. Langsung dengan Muah, dengan istrinya yang baru itu, langsung ke Garut. Di sana ya yang namanya Siti Umamah itu anak Aji daripada dari Mah Haji Atika itu kurang lebih 5 tahunan umurnya. Nah di sana istilah mah Aji mau bawa, Ya. Mah Haji Atika ibunya mempertahankan anak. Ya. Nah kata mertua Aji yaitu Abah Iya dengan Mak Epon angkat bicara. Sudah jangan Kuki Haji kepada Haji, jangan oleh Mah Haji Atika, walaupun saya sebagai kakek tirinya, ini anak akan saya urus seperti anak sendiri. Diboyonglah ke Pangalengan. Siti Umamah itu anak Aji diboyong ke Pangalengan. Sampai ibu saya bercerita bahwa kalau berdoa tolong satu Fatihah untuk Abah Iya dan Mak Epon, karena itu adalah seperti orang tua sendiri, walaupun itu adalah kakek tiri mungkin secara ini kakek tiri gitu, tapi dibesarkan. Setelah itu beranjak dewasa lah Siti Umamah, sampai mendapatkan jodoh yang namanya Sukarna Sasmita, bapak saya punya anak 13, yang sisa sekarang tinggal 7. Karena Cap Setiasunara udah meninggal ya, karena kemarin yang paling besar lah dapat dikatakan yang ada yang paling besar. Kurang lebih tahun 55, kalau nggak salah mungkin saya juga minta maaf kepada sesepuh yang tahu gitu kan. Mama Haji Usman meninggal dunia tahun 55. Ya kurang lebih tahun segitulah. Ya. Karena menurut cerita Aji, ketika Mama Haji Usman wafat, Ya. Aji langsung kan lahir Gajah Putih kan 59. Aji di sana tahun 56, mungkin kurang lebih tahun 55, ya. Sekitaran segitu. Ya. Aji pulang ke Garut. Karena ya meninggalkan murid-muridnya di Pangalengan itu seperti Maman Riben, Mang Ahdi, Pak Ahmad. Oh, jadi dan di Pangalengan itu Kiai Aji itu sudah mengajarkan ilmu dari yang didapatkan dari Jakarta dan lain-lain. tapi belum ada nama. Karena di situ Menko katanya masih belum ada punya nama seperti sekarang Gajah Putih. Ya. Tahun 56 ke sana dengan tafakur yang sangat mengharap Haji Hajinuddin, lahirlah lambang Gajah Putih Megapaksi Pusaka. Mungkin kalau nggak salah, jadi pengertian simbol gajah itu adalah seekor satwa besar yang gagah dan berani, memiliki warna putih, yaitu kesucian diri. Itu menurut Kiai Haji Zainuddin. Seperti Megapaksi itu, Mega kan luhur, harus bercita-cita luhur. Paksi itu adalah cepat dan lurus. Pusaka itu harus dipelihara karena warisan leluhur gitu kan. Jadi Aji itu sudah mengadakan murid-murid di Cikahuripan itu sendiri. Belum ada nama kan? Oh, belum ada nama kalau di Pangalengan. Kalau tidak salah mungkin lahirlah lambang itu tahun 1959. Lambang Gajah Putih Megapaksi Pusaka. Kalau nggak salah, tidak seperti lambang yang ada di sini gitu kan? Ya. Cuma belalai dan kuping, Tidak ada kaki. Ya. Waktu dulu. panel pusaka yang mungkin ada di Asep Imron sekarang itu adalah panel pusaka 1959. Ya. Jadi itu awalnya, ya itu tadi kan, ya hanya obrolan gitu kan. Awalnya itu dari cinta. Dari cinta. Ya. Itu kan mungkin orang yang banyak tidak tahu. Jadi mungkin saya kepada semua rekan, termasuk akang, termasuk adik-adik semua, jangan melupakan sejarah, apalagi menyalahkan sejarah.
Karena sejarah itu adalah nilai yang sangat, ya kita juga kan ya punya sejarah hidup, sejarah apa gitu kan. Ini tentang sejarah putih, Gajah Putih jangan dipelesetkan. Apalagi merubah logo. Wah, apalagi yang merubah logo, karena ya menurut saya cucunya gitu kan, Haji Zainuddin menciptakan lambang itu berdarah-darah lah selama 32 tahun. Coba bayangkan, Penuh pengorbanan yang luar biasa, sampai kehilangan istri gitu kan waktu itu, sampai merantau kemana-mana gitu kan. Tapi coba hargai dengan lambangnya saja, walaupun misalkan ya seharusnya murid-murid semua misalkan cing atuh cek kasarna sapatihah mah ka guruna gitu kan, cing ulah merubah-rubah lambang lah gitu kan. Hari ini keinginan abdi sebagai cucuna gitu ya kan. Terus gini kan, setelah Haji paling lagi menyambut, itu kan berarti sudah punya ilmu dan sudah punya mendapatkan lambang Gajah Putih. Tuh. Itu yang pertama murid siapa tuh di situ? Nah justru kieu kan, ini menurut cerita Haji, mungkin bisa dipertanggungjawabkan saya dengan Hajinya. Kalau nggak salah murid pertama itu Ceng Ali Di Garut. Ditambah lagi sama Mama Asep apa gitu ya, Mama Jakura lah kalau saya menyebut. Kalau kesininya tidak tahu. Cuma secara garis besarnya kata Haji, Gajah Putih nyiram di Garut, di Pangalengan, nyiram. Lahir di Garut, tapi gede di Bandung. Nah, itu masalah gede di Bandung tuh. Sebelum kita beralih ke Bandung nih kan. Betul. Di Garut aja dulu nih. Betul. Sebelum besar di Bandung, di Garut aja siapa dulu tuh? Yang misalkannya kepercayaannya atau murid-murid ya kaki tangan kanan itu siapa aja tuh? Justru gini kan, saya mungkin mengulas sedikit tentang karena saya sudah minta maaf kepada guru saya Asep Imron, Abah Ujer, Mang Okong, Mang Ua. Saya sudah minta maaf dengan perkataan waktu di Raja Buaya yang viral itu. Oh iya. Justru kalau menurut pandangan saya, bahwa Haji Zainuddin itu punya panglima yang sangat gagah berani. Namanya Hasan Mustafa. Iya. Yang dipanggil dengan familiarnya itu adalah Enci. Iya. Itu berarti panglimanya Haji. Ya, itu orang kepercayaan Kiai Haji Zainuddin. Iya. Saya mengakui bahwa Enci itu adalah ketika gini aja Kang. Contoh yang paling besar. A'awaji Hadin. Iya. Itu adalah murid mutlak Enci. Karena menurut Haji, menurut cerita Macece waktu itu kan Ari Awaji mah Ari Haji mah karena berburu pada pemenes nama adalah batin. Iya. Yang sangat dihargai oleh Haji Zainuddin. Iya. Karena putra kakaknya yaitu Mama Haji Asari. Berarti masih saudara. Ya keponakan. Malah mah Kiai Haji Zainuddin nyebutna ge encep atuh ka Awaji. Oh. Encep nyebutna ge. Encep wajih di mana ge karena ya turunan darah biru atuh. Iya. Orang yang sangat disegani lah dari segi ilmu, dari segi harta yang sangat disegani. Semua memanggil encep sama Haji Hadin. Tapi guru di Gajah Putih itu adalah Enci. Usik Gajah Putihnya. Kalau murid-murid Haji yang ada di Garut mungkin saya kurang jelas. Ya. Tapi ya itu tadi secara globalnya bahwa Gajah Putih nyiram di Pangalengan, lahir di Garut, gede di Bandung. Nah, pas gede di Bandung kan ceritanya kumaha kan kita bisa gede di Bandung. Kan jadi waktu itu ada mungkin di Gajah Putih sudah tidak aneh lagi lah ya. Yang namanya itu 5 saudara. Iya. Yang saya tahu saja, takut salah gitu kan. Ada Dodo Holil, ada yang familiar itu adalah Iep Permana, Iya. yang dinamakan Iep Gajah, Iya. Os Eri, Sebagai ikon di Kota Bandung. sebagai ikon di Kota Bandung itu yang kenal saya. Kalau Iya. saya yang tidak tahu ya tidak tahu lah. Ya itu besar di Bandung. Waktu itu di ketua umumnya itu dari RPKD.
Ya, yang itu, sekarang Kopassus itu ya. yang sekarang Kopassus ya itu namanya almarhum Haji Jaja Jarakasih, Ketua umum pertama. ketua umum pertama. Jadi besarnya itu di Bandung sampai ke yang menyebar sekarang kemana-mana gitu kan. Iya. Nah, Kang Dadang, setelah yang namanya nyiram di Pangalengan, lahir di Garut, besar di kota Bandung, kita akan mengulas mungkin beberapa poin tentang masalah ajaran nih Kang Dadang. Tuh. Ini ada yang unik dari jurus-jurus Gajah Putih, ajaran-ajaran Gajah Putih tentang nama-nama jurus. Seperti Kuitang tadi udah salah satunya dijelaskan, itu berawal dari daerah Jakarta, Kampung Kuitang. Seperti depan potong itu asalnya dari mana kok bisa depan potong gitu. Terus yang lain-lain seperti gendong macan, alif tilep leungit. Terus yang aneh lagi ini alif naga berenang kadat tuh. Coba Kang Dadang lah biar anak-anak di kampung atau yang umumnya tahu. Jadi begini kan, bahwa kan berawal dari jurus itu 99. Oh 99 awalnya. Awalnya itu Gajah Putih 99 mengacu kepada Asmaul Husna. Ini kata Aji. Ya. Diurut dan diurut lagi menjadi 24 plus Lube 25. Itu nama-nama jurus Gajah Putih. Tapi itu semua bukan hasil cipta karya Kiai Haji Jainuddin. Bukan hasil karya cipta Haji Jainuddin. semuanya. Ini kata Aji ini. Ini kata Aji. Bener kan? Saya berani bertanggung jawab kan. Ini adalah ada jurus titipan. Jadi tidak semuanya yang Tidak ada semua. cipta. Ini tidak ada hasil cipta Kiai Haji Jainuddin. Jadi mendapat materi-materi musik atau ilmu jurus dari tiap-tiap para guru mungkin diracik. Bukan, begini ceritanya, Kang Bayu, Pak Haji dia ceritanya. Dia emang ngobrolnya, tempat dasar lagi lah. Nah lain Al-Quran iya. Lo rek komen atau datangan dadah. Misalkan dulu kalau ada masukan komen silakan komen di kolom komentar, misalkan tentang sejarah untuk menambahkan ataupun ada yang kurang silakan. Ya Ari Abdi mah kieu kan Kampung semua. salah. Orang pandai. Siap dikomentari Ari Abdi mah. Iya. Lamun bener eta cerita Aji benernya sejarah Aji gitulah kan bener bisi aya nu naon. Iya. Ada yang tersinggung saudaraku maaf. Ya kalau tersinggung ya datangan lah dengan dang kita salah sih goblok bersama anu bisa diterima bukan salah gitu kan. Pengarobolan lah dengan terpanik. Eta Jadi gitu kopi saya mana Kang tadi? Iwan, Kang Heri, Kang Ujang, Kang Bayu. Jadi dia kenapa itu tidak hasil budidaya cipta Kiai Haji Jainuddin? Dulu itu antar jawara itu saling mencoba. Yaitu dapat dikatakan kata Aji mah trinen. Jadi jawara dari luar datang, jawara dari daerah ini datang, jawara dari daerah ini datang. Sparring partner. Nah. Ketika itu ada yang namanya Nah, ngerokok heula kan. Pak Ahmad. Diseunut rokokna. Nah, Kalau nggak salah Pak Ahdi nama orang teh Jawara kan. Kata Aji karung eusi beas 50 kilo dijungjungkeun tungtungna teh cek Aji teh disikut itu kana kreuk teh. Mimiti aya sikut teh. Enya mimiti aya sikut teh nyobi ka Aji. Eleh si Pak Ahdi teh. Secara dina naon sparring partner tadi gitu nya eleh. Aji abdi rumaos eleh. Teu da Aji jawara anu soleh atuh. Henteu begitu ngelehkeun jawara juga ieu si ayeuna henteu Aji. Da ayeuna kumaha? Oh nya kitu teh. Anu kerek 2 poe make Gajah Putih oge asa pangajahna. Gitu kan. Maksud saya gimana gitu dah. Nya ya Kang Bayu we tong kabar teu mesti ngasihku ya pada ngobrol. lain karek kerek. Kerek malahnya. Itu kan kerek make Gajah Putih can bisa jurus nanaon gitu kan geus asa pangajahna. Tapi mudah-mudahan jadi urang terkikis lah seperti itu. Saroleh lah. Sarolehnya. Rasanya Pak Haji mungkin didoakeun insya Allah. Amin. Amin. Tapi itu Kang Bayu, Kang Atang janten naon nu nyobi teh eleh dititipkeun. Jadi misalkan jurus potong
ada parume nya motong kirang teh ku ieu atuh cenah Kang berek nyobi ka aji Di Garut, di di Pangalengan ya Pak sanes di Garut berek mengulan kirang teh ku ieu gitu nya nyobi ka aji eleh ku aji nitip aji jurus potong anu anjeunna aja anu anjeunna tah kenapa aya we HPSI Baru Himpunan Pencak Silat Indonesia bukan seluruh kadek Iya, Indonesia. Karena itu rangkuman dari maka kata Aji dulu ada yang memberikan uang yang banyak untuk Aji masuk ke IPSI ku Aji abdi nyaksian mah nyaksian pisan lamun Aji asup ka IPSI sarua jeung hianat ka guru-guru Aji karena himpunan teh iya. jadi itu teh berapa jurus potong ti ieu gendong macan ti ieu ieu ti ieu gitu kan terlalu jauh abi Aji dengan dongeng ka abdi tah gitu kan lahirna HPSI mata jurus dulu mah kop surat Aji mah masih ada HPSI Gajah Putih Megapasti Pusaka Iya. tadi itu semua naon rangkuman dari semua jawara yang jurus titipan gitu tak Kang Bayu anu sakaeut abdi gitu kan Jadi jurus teh berarti titipan di para guru Aji gitu. sanes Oh, dari musuh-musuhnya juga. musuh hasil sparring partner tadi Hasil sparring partner tadi. ya mungkin Alif Naga ya seperti gini aja Alif Catok dari Jakarta Iya. Alif Naga berenang kedep dari Jakarta karena mengenang Bang Alifnya Iya. ada Alif gitu kan nah justru itu kan anu jadi sebagian lagi ada orang yang mencoba kejawaran Aji dititipkan Titipnya jurus. ya seperti yang tahu potong sikut kan gendong macan gitu kan itu jurus titipan diselipkan ke Gajah Putih gitu kan jadi tidak semua rangkuman apa Kiai Haji Zainuddin karena ada jurus titipan dari jawara-jawara yang pernah kalah lah oleh Aji gitu. Nah, perkawis iya kadang jurus sudah mungkin sepintas sudah jelas ya dari mana asalnya, terus nama-namanya juga ada ciri-ciri kenang-kenangan kok itu dari orang ataupun nama tempat. Terus ini masalah moto tuh Kang Dadang. Moto Gajah Putih itu apa? Moto Gajah Putih adalah ilmu luhung tadigu, sakti diri tekumaki, yakin usik karena sang ilahi. Jadi kan kalau memperdalam usik Gajah Putih sebetulnya kan bukan untuk gendong macan motongkeun batur bukan. Urang we lamun la haula wala quwata disunahkeun kumaha. Ngan teu we meureun piraku moto Gajah Putih la haula wala quwata illa billah kan gitu. Ya. Tapi arti daripada la haula itu ada kemiripan dengan ilmu luhung tadigu, sakti diri tekumaki. Nah yakin usulan pesan ilahi. Iya, kita usik itu karena Allah. Mungkin itu mah naon ya tingkat dewa Haji Zainuddin merangkumna gitu kan. Saya tidak terlalu dalam itu untuk kesana waktu itu kan karena saya masih kecil mungkin ya masih resep kak. Iyalah. Terus selain jurus, apa saja sih materi ajaran di Gajah Putih Kang Dadang? Oke kan jadi banyak karena anu kalaman ku abdi gitu ya. Jadi aya istilah di Garut mah nuhun abdi ka guru abdi tiasa kikian abdi ka Mang Okong Sugriwa guru abdi. Ka Asep Imron guru abdi, Abah Ujar guru abdi. Enci pernah ku guru ka enci. Mang Uwa pernah, Amin pernah di guruan ku abdi. Jadi punten ka guru-guru abdi sana bila lepat gitu ya kan. Jadi istilah lamun di Garut dek latihan teh aya istilah pale. Pale. Nah, kupat apa pale teh, Pak? Jadi cek aji kieu ari hayang Bangkok mah tuh kudu diusah. Oh, diurus gitu. Diurus. Ya kudu aya naon cek aji male teh. Nya salak bulu, jeruk nipis, minyak wijen. Jadi dek latihan teh diurut baheula mah Kang, diurutkeun heula wah sina leuleus. Terus fungsina naon eta teh Kang? Nah justru kieu Kang beda kan dengan karate, dengan taekwondo kan itu adalah kekerasan. Iya. Justru kembali kepada serah ari madi Kealiran. kelenturan badan dan pertimbangan berdidik Iya. nah itu bersumber nanti karena aliran ya kan di silat mah
aya serak hari madi lamun dina demonstrasina aya racun sanalika binasa nah itu jadi naon bersumberna kadinya gitu kan jadi dipalih heula barudak teh wah diurut heula nyar ulah salak buruk nanaon gitu kan justru cek aji anu manfaat mah sok nyaeta salak burukna karena mengandung minyak jadi nyerap ini cek aja itu teu kudu naon lamun alus male minang dipale teu kudu ngulit ajian belut putih ketika digerakkeun gitu kan merbay atuh kan minyak teh keluar otomatis. Nah hiji eta dua aya istilah hajat hahampangan Naon teh hajat hahampangan. Hajat hahampangan teh kieu seperti barudak misalkan muridnya Ya. anu opak anu rangina nu kurupuk nu supro Pokoknya makanan hampang nya. hampang aji abi naroskeun aji naon makna teu dahar we cenah kan aji mah kitu teu dahar da dahareun atuh cenah makna mah wareg we ngan aji nerangkeun deui teu da doa mana naon supaya dihampangkeun usahana Ya. supaya dihampangkeun rezekina supaya dihampangkeun keur ibadahna meureun keur ngurus rumah tangga jeung naon simbol kan aya tah nu katiluna aya istilah onean. Nah, onean kumaha kan onean. Ari onean kieu Kang abdi ngaguar tentang onean ieu nya. Kadang-kadang ki abdi we incuna teu wani muka onean. Setelah tidak ada aji mah. Iya. Saha atuh nu kudu nu muka onean ayeuna? Guru-guru Gajah Putih abdi mutlak bisa ngaonean. Berarti guru-guru Gajah Putih. Guru Gajah Putih tapi muridna. Misalkan kieu Kang Bayu boga murid. Wajib Kang Bayu ngaonekeun ka eta murid. Terus contohnya kieu kan abi itu terang naon misalkan anak itu kan onde itu adalah suatu kegiatan yang sakral. Sakral. Itu termasuk ada doa-doa apa gitu. Ayeuna kieu kan ari ajar urang disimpelkeun. Karena misalkan urang teu meunang ilmu ti ajina naon? Na Al-Fatihah jeung hadiah ka aji. Yang penting ridho guru berarti. Ridho guru. Da ayeuna kieu. Istilah onean ka para wargi sadayana ieu bahasa aji nya. Onean eta teh nyaeta papanggihna guru jeung murid kan. Oh. Ieu mah kuku logika we. Karena di Garut, di mana di Pasir Malang termasuk Raka Abdi misalkan ya. Onean kudu ka abdi karena boga jampe nanti aji. Onean kudu abdi katakan salah besar. Sabab onean mah papanggihna guru jeung muridna. Lamun akang misalkan mau onean ti murid Kang Atang teu bisa. Nah, cenah bisa kitu da keur aya aji mah hiji, da murid aji kabeh. Betul. Ieu mah ku logika we. Justru itu yang jadi bingung kan. Di sini kan perkembangan murid Gajah Putih itu sangat pesat lah, di mana-mana ada. Ya. Ketika akan melaksanakan suatu kegiatan sakral seperti ondean, kita sepertinya bingung. Betul. Mau kemana nih? Sepertinya almarhum Atia sudah tidak ada. Betul. Misalkannya. Terus kalau yang dari jauh nih, yang dari Jakarta, seperti tanah makan di Jakarta, mau ondean misalkannya ke Bahujer, mungkin ada jarak dan waktu gitu. Mungkin itu bisa diatur. Betul. Berarti ini ada solusi yang betul-betul bisa meringankan, tapi secara aturan itu sah-sah saja. Tapi itu juga gurunya yang sudah sanggup juga mungkin ya. Henteu. Tekan kieu ye. Ari onean teh nyaeta ngecek abdi tadi. Setor ka guru karena guru besar adalah aji. Da ayeuna mah kieu akang misalkan dek ngone budak Mang Yoni teu bisa. Teu bisa. Abdi dek ngone misalkan budak akang teu bisa. Dalin murid abdi. Karena sejarah teh ya, coba ku akal sehat. Onean teh papanggihna guru jeung murid. Contoh ieu kan. Pelatih Kang Heri kan guru. Ya, Muridna ieu. betul. Berarti Kang Heri atuh bisa. Sangat bisa. Karena muridna setor ka guruna. Iya. Betul. Kunaon cenah ngadoakeun anak melalui one. Karena naon ya itu tadi kan aya istilah salasa tilu. Iya. Warga 7 Naktu, 1 sama anak tuh. Jadi gitulah kan. Jadi intinya
doa ikhlas untuk ke murid dari guru, seorang guru ke murid. Ka muridna. Ayeuna kieu we contoh. Nah pelatih-pelatih ayeuna kabeh di Gajah Putih ngagunakeun jurus murni aji. Henteu. Nya kitu di doa muridna. Jadi urang bersumber da abdi mah teu meunang ilmu ti aji onean. Ya bingung sih sebenarnya. Kan ada di Al-Qur'an mana teu bisa cenah nya kukulu we. Tapi ngentak barokahna ti aji. Saha anu guru aji anu mere onen ka aji? Mama Sai Cimindi Cimahi. Onean teh. Dari Mama Sai cek aji papangi guru jeung muridna. Supaya aji makan itu tadi kan supaya ulah pamentokan antara ahli waris dan kasepuhan Gajah Putih marebutkeun onean. Geus diterangkeun ku aji ge bahwa sakali teh onean teh papangi setor jurus guru jeung murid. Kang Heri misalkan budak hayang dionek kudu oneanna tukusannya ku Kang Heri guruna. Dari keur aya aji mah urang bersumber teh ka aji we nanaon itu menjadi suatu aktivitas yang rutin lah. Rutin kebahan guru setor. Di mana? Betul, nya ieu ge meureun setor we. Tah itu kan. Jadi oneanna saha oge anu geus jadi guru Gajah Putih wajib boneka muridna gitu muridna. Ya, berarti ini sudah jelas ya paparan dari Aki Dadang dari mulai sejarah perkembangan Gajah Putih di Kota Bandung dan sampai saat ini, juga masalah ajaran-ajaran dari mulai jurus, langkah dan onbean itu sudah ada penerangan bagi kami. Untuk rekan-rekan dulur Gajah Putih, kalau ada masukan tentang yang kami bicarakan di sini, tolong di komen untuk masukan-masukannya kalau kami ada kekurangan gitu. Nyari kerabdi pribadi mah kieu Kang, mudah-mudahan teu kalayak rame. Hayu urang ngahiji, da urang teh sabendera. Ya, samoto, betul. Sajurus, keur naon diributkeun. Ayeuna kieu Kang, abi incuna. Nah aji teh keur disiksa alatan nurunkeun ilmu dicacapekeun para sewa. Iya. Tapi lamun ngahiji ngadoakeun ngocor ka aji teh saumur-umur. Amin. Nya lamun ribut lamun siri teungeul misalkan, nah jadi ibadah ka ajina. Abi mah berbicara pribadinya dina jero hati yang paling dalam ieu mah. Hayu lah urang ngahiji, adapun rumah tangga masing-masing contoh soal kieu kan. Abi sanes dina agama, tapi dicontohkan agama Islam. Iya. Ada NU, ada Persis, dan lain-lainnya alirannya. Kan di Gajah Putih misalkan ayeuna ari abdi mah cek abdi ge orang Garut guru-guru abdi dulur-dulur abdi. Naon anu kudu diributkeun? Hayu urang mah urang sabeungkeunna, urang saling gedekeun. Geuna beda rumah tangga mah. Da satu tujuan. Meur eta hayang ngagerekeun Gajah Putih. Ngan anu paling goblok ge cek abdi mah Kang, ketika aya muridna maju, guruna sirik. Lain ngadorong. Jurus si Dadang jurus penataran. Nah, iya kapancing ya. Masalah jurus buhun, jurus lapisan, terus jurus penataran. Tah ayeuna kumaha tah ayeuna Kang? Ari akang murid saha? Ari abi mah Bang Baduy nya. Bang Okong ya, Bang Okong walaupun cepari basana teparat ya Bang Okongnya gitu. Terus almarhum Pandang Jantan nya. Dan terakhir berarti Dadang berarti tah kumaha tah eta berarti aliran jurus-jurus abdi teh palingan teh sababaraha hiji guru. Nya Kang, ari abdi mah berpikir teu kudu argumentasi tapi main otak. Ya. Memeh nyalakeun abdi geus salahkeun Mang Okong. Salahkeun Acep Enci. Salahkeun encina. Lamun ngayeukeun meureun jurus abdi. Kitu meureun. Kieu Kang ya sejarah. Mungkin Kang Asep Mang Okong abdi naon? Komentar upami lepatnya. Aya diklat calon pelatih Kabupaten Garut. Anu pelatih-pelatihna teh Kang atuh Kang Ajam, Amang Ape, Mang Eep, Den Asep. Anu ngadiklatna teh Mang Okong jeung Asep Enci, koordinator pelatihna teh.
Kalau menyalahkan jurus abdi mah nyalahkan Asep. Teh nyalahkan mangkon itu mereka abdi teh di Klaten anu salah. Iya mah secara logika we abdi mah. Jadi menurut saya, pandangan saya Kang Dadang, berarti sekarang mah sudah tidak usah mempermasalahkan jurus buhun apakah perkembangan apakah penataran. Yang penting mah jurus gajah putih usikna jurus potong urang nepikeun jadi depan kan gitu. Eta kan ya bener pisan ieu mah. Jurus sebab urang nepikeun jadi geus macan bener kitu nya aya mah. Aya jurus kieu, aya jurus dina beberapa ADART teuing salah ngetik, teuing teu apal. Kuritang cenah. Ieu mah pernah. Salah ngetik meureun Teuing manehna lain orang gajah putih kitu nya. Teuing di naon disalingerkeun. Kuritang. Aya nu guritang. Ini eta teh meureun teuing salah ngetik eta teh apa gitu perlu dibahas. Salah ngetik eta mah nya asal ulah teh genong macannya jadi genong kucing teh kitu nya. Ngan eta lain salah ngetik meureun. Hello we sudah eta mah. Jadi Kang jurus cek aji ieu mah jadi ulah diperdebatkeun. Da beda kopi pasti beda pasangan. betul. Beda leungeun beda ka budak nanya. Iya. Dengan ulah nu kitu tadi dipabaliutkeun gitu kan. Jurus ka-24 naon potong ka eta salah. Iya. Teuing jurusna can anggeus. Teuing kumaha nu kitu mah gitulah. Gitu tah Kang. Ya, hatur nuhun kadang lah ya pencerahanna ya. Ya, ieu mah ngobrol babalama jangan. Adapun misalkan diieukeun ka YouTube ya silakan. Kan lamun cek abdi ge anu naon? Anu merasa tersinggung atau kumaha. Hanyalah datang ka abdi lah urang ngobrol meureun. Tek di anjing-anjing anu sia teh anjing dan sejarah teh salah. Ngan ieu mah sapengetahuan abdi seperti kitu kan. Ya, ini mah cek paribasana lah ngobrol pengalaman Kang Dadang. Hanya pengalaman Selama jadi ahli waris di Gajah Putih, berikut juga pengembang, pemilik ajaran, ya sedikit banyaknya tahu lah gitu. Makanya kami minta untuk memaparkan sedikit sejarah dan pengetahuan tentang Gajah Putih. Ini juga mungkin untuk pengetahuan anak didik kami, mungkin kalau bermanfaat mungkin untuk semua Gajah Putih yang ada di mana saja. nyari ke abdi pribadi makan gila. Jangan melupakan tentang perjuangan guru-guru kita yang terdahulunya. Dari terutama Haji Jainuddinnya punya panglima tertinggi waktu itu adalah Enci. Ya jadilah latihan teh abdi instruksikanlah kirimlah Fatihah ka Enci gitu kan kan geus ngalantunkeun lah ka Mang Iep, ka Mang Ading, ka Mang Ara, ka Mang Dodo Holil gitu kan itu pengembang-pengembang terdahulu. Jadi gitu kan ke abdi mah kita jangan melupakan sejarah apalagi merubah sejarah. Tapi hari ini mari kita ciptakan sejarah Gajah Putih. Mantap. Kan kitu meureun anu kudu dipaseakeun atuh. Berarti untuk saat ini mah Menciptakan sejarah untuk generasi kita yang akan datang. Kali kitu meureun ngan urang kade ulah poho kana sejarah. Waktu ieu mah urang harus dimintakan sejarah. Alhamdulillah abdi lain muji hareupeun akang lain hayang dibere sapatu akhirnya aku teh dibere kitu meureun ya. Disariakeun ngaturkeun nuhun teh ka Gajah Putih Tandang Makalangan. Seperti itu kan lah ieu mah hanya ngobrol, mungkin itu nostalgiaan eta bener kan. Ketika ada satria usik, akang kan Korwil Bandung Barat. Ketika perjuangan ada Fatwa 25, ada Akta Notaris 2008 dan diperbaharui nana. Abdi mah kieu kan. Mudah-mudahan sadayana kayak Garut sah secara hukum sah. Iya. Tapi nu abdi ageuna lacur. Iya. Sah gitu. Ya. Karena geus dihaku ku negara. Ya. Tah tinggal kumaha itu ngagedekeun Gajah Putih Sama dengan versina. Ya. Abdi ngagedekeun Gajah Putih dengan versina. Ya. Sama-sama gitu kan ngan sekali deui abdi ngaturkeun nuhun ka Gajah Putih Tandang Makalangan sudah mendirikan yayasan nanaon. Justru abdi katakan abdi ahli waris sangat menyetujui kan mudah-mudahan berhasil. Alhamdulillah. Ya cita-cita akang teh meureun ulah cek akang teh nya urang perjuangan ti tahun tapi kan ilmu atuh Pak Atanya ilmu urang teh kenal ujung Kang Pepen almarhum kenal jeung Mamang teh karena ya urang perjuangan baheula bener. Kan hari abdi kan eueuh kagoreng kan jeung sasage kan. Jeung anu kieu kan lain abdi muji anak abdi. Lamun anak abdi bisa jurus getih di mana? Sabab incu apa ujar si Angga. Tah eta anu kudu naon? Getih di mana mah? Ya.
penerusnya. Tanya kawe. Lamun si Angga jadi penerus, getik ti abah hujan pugu. Ti abdi sebagai bapak anak berenang. Iya. Dengan hanya kalah teh teresak berenang ada kawin. Lagi mah heureuy lah supaya kitu Kang abdi sakali lagi ngaturkeun ka Gajah Putih Tandang Makalangan justru abdi dari pihak DPP naon akan menjadi percontohan ini kan mensupport ya abdi kayak kasadayana adik-adik bahwa ahli waris itu waktu itu melamar untuk menjadi ketua umum yaitu Deden Somantri kan. Kenapa mengangkat Deden Somantri? Ya karena riwayat jelas. Ya. Ahli waris ajaran, Ya. bukan ahli waris nasab. Ya. Dari Mang Iya Permana, yaitu Gajah Putih Cakrabuana. Ya. Nah kami juga sepakat ahli waris mengangkat Deden Somantri menjadi ketua umum gitu kan. Ya bukan iklan ya, tapi memberitahu. Ya, abi hatur nuhun penginten ka Kang Dadang atau biasa rurumpaheun ka ieu padepokan Gajah Putih Tandang Makalangan silaturahmi ngalongok ieu penerus-penerus ajaran Gajah Putih di dieu. Amin amin. Terus oge penginten urang teh tos lami tepat-tepatnya. Amin amin. Gitu. Mudah-mudahan ku awalna pertemuan ieu menjadikan silaturahmi berkepanjangan. Kade duaan sebentar. Ieu mah abdi bade ka halayak umum bade kade duaan. Kade duaan anak. Ade. Oh, iya. Nah, gitu. Ide ya. Abdi amanatkan ka para sadayana inohong Gajah Putih anu aya di mana wae ayana dari Sabang mungkin sampai Merauke kadang-kadang yang di luar negeri. Cing ulang pasea wae pikirkeun mah baru sedang sagede kieu resep latihan. Nah anu di luhur anu pageduk-geduk nanaon ari ieu barudak bisa ngenang bisa naon ieu barudak SD bisa latihan. Cing atulah hayu urang hiji rakatkeun satali silaturahmi pikeun anjeurkeun Gajah Putih anu sajati. Mantap. Amin. Itu mereka pangajak abdi mah. Siap. Ari Gajah Putih mah dek kubu itu dulur abdi. Iya. Dek kubu ieu dulur abdi mah. Hayu aya mah sakali deui abdi dina tuntasna obrolan meureunnya. Hayu urang hiji, urang Gajah Putih da urang ke Salambang samoto gitu kan. Lamun aya kieu lah. Mudah-mudahan kasana ka kupingnya naon? Lamun urang ngarakatkeun silaturahmi antar gajah jeung gajah bakal jadi pahala ka ajina jeung ka penerus-penerus ajina geus ngatur. Saat cenah dipotong ya Kang, abdi nyungkeun doana ti sadayana. Nyungkeun Safatihah mah auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Abdi ka palawargi sadayana, ka Pak Atang, ka Kang Heri, ka Kang Iwan, ka Kang Ujang, ka barudak sadayana, ka Kang Bayu. Da urang teh telepat mudah-mudahan bisa kieu teh karena aya anu gadungna. Abdi nyungkeun doa ka Haji Jainuddin bin Mama Haji Usman, ka Bapak Hasan Mustafa guru abdi bin Pulan, Raka abdi Cap Setia Sundara bin Pulan, Rai Aji Sadayana, Api Aih Mang Adang sadayana Rai Aji Mah Haji Oh antos ngantulkeun pamugi ditampi iman Islamna. Amin. Atuh ka pengembang-pengembangna anu apal abdi Mang Dodo, Mang Aji Hidayat, Mang Iya Permana, Mang Ading itu kan Dodo Holir, Aang Arah sadayana anu tos ngantulkeun mudah-mudahan ditampi iman Islamna. Amin. Dicaangkeun dina pakuberanana. Amin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Mudah-mudahan Kak Akang yang membuat sedikit tentang sejarah Gajah Putih ulah ka abdi wae Kang. Siap. Keur mah abdi mah bolon. Tepungan ku Akang Asep Uci, Ade Mang Kokong, Urang silaturahmi kan. Abah Ujer tepungan da kolot-kolot urang. Cing kumaha sejarah teh dan cing abdi tadi. Iya. Sejarah setiap sejarah jangan dari satu sumber. Iya.
karena beda-beda beda-beda pengalaman, beda-beda carita. beda-beda carita. Lain wah aing incuno panggenep teu bisa. Iya, iya. Harus akang dari beberapa sumber lah. Biar lebih jelas gitu. Lebih jelas. Ya, kanu nuhun angkatan karena pemaparanana perkawis ieu ka Baraya Gajah Putih nu aya di mana wae kalaresan ya di Gajah Putih Tanang Makalangan aya produksi usaha kecil-kecilan ya urang teh erek di mana atuh dengan hirupan pagoro dalam bentuk koreng nyalira gitu tah. Ayeuna di Gajah Putih Tanang Makalangan atos gaduh galeri Gajah Putih Tanang Makalangan anu eusina nyaeta produksi konveksi kaos, kemeja dan lain-lain tentang atribut Gajah Putih ataupun bisa pesan apa saja boleh. Di antaranya ini nih. Kieu lah Kang. Kieu lah. Punten ya. Kuata. Setiap produk Ya, harus ada izin daripada yang punya. ya. Abdi sebagai ahli waris Gajah Putih, ngidinan buka galeri. Amin. Bisa kieu Kang abdi mah. Ulah lain orang Gajah Putih tapi ngilu usaha di Gajah Putih kan goblok. Tapi kan yang orang-orang Gajah Putih minimal atuh keur meuli tenang. Maka abdi sebagai ahli waris pribadi Dadang Somantri ngijinan muka galeri Gajah Putih. Amin. Malah ku abdi sebarkeun ka mana sina pesen ka dieu. Amin. Gitu baginten Kang. Nah, gitu. Dulu. Ayo urang maju bersama, urang ranceun silaturahmi sa Gajah Putih nu aya di mana wae. Hatur nuhun. Sampurasun. Sampai. Hahaha.